ulama sudah ngasih peringatan. Kata ulama, takutlah hai wahai manusia. Banyak sekali manusia tidak jadi manfaat ilmunya, penyebabnya ditarkil hormat, meninggalkan hormat atau tidak punya rasa hormat. Hormat ulama mentafsirkan di dalam kitab Taklim Muta'alim, hormat terhadap guru, hormat terhadap orang tua, dan hormat juga kepada ilmu dan ahli ilmu. Bahkan di atas ilmu itu ada adab. Orang kalau berilmu tidak beradab, itu nggak sempurna ilmu. Ya tadi, kalau hormat terhadap orang tua mungkin itu udah logis, semua tahu. Ini kebanyakan orang kecolongan. Di antaranya dia tidak menghormati ahli ilmu. Ini kita kadang, apalagi santri ya, yang hanya hormat terhadap gurunya, tidak hormat kepada ahli ilmu. Bahkan dulu saya waktu di Banten ceramah, itu santri-santri nggak sopan. Dan ada sebagian ulama yang sebagian kiai yang melarang sekolah, fanatik, haram sekolah. Itu aneh. Ada lagi orang yang benci terhadap negaranya, terhadap pemimpin. Ini nggak hormat. Makanya kita harus mengetahui peradaban. Saya dengar dulu ketua PBNU akan Kiai Said Akil Sirot pernah mengatakan begini, peradaban Indonesia itu lebih baik daripada Arab. Orang yang rasis itu langsung pemikiran sesat, radikal, Syiah. Nah, ini saya perhatiin, ini maksudnya apa? Apalagi Ansor ini kudunya kok Banser, kudu bisa ngadebat, penting. Jadi kita siap menjadi garda di depan, bukan hanya kekuatan tapi ilmu juga. Ini sejarah. Kemarin saya sampaikan kepada orang-orang PDI, harus tahu sejarah ya. Jadi begini, ibu cicing helanya ibunya. Ibu-ibu mah ngajina biasanya hayangna tentang jampe wudu, jampe isi. Beres itu daang. Jadi gini, dulu sebelum Islam masuk ke Indonesia, ini peradaban ya, harus tahu. Sebelum Islam masuk kepada Indonesia, dulu itu kita sudah dikenalkan dengan animisme, dinamisme. Animisme, dinamisme itu awas hati-hati, bukan orang Indonesia nyembah pohon, aneh. Jadi animisme, dinamisme itu kepercayaan Indonesia sebelum datang Islam. Jadi animisme, dinamisme itu di Jawa itu ada yang disebut kejawen, percaya kepada Sang Hyang Taya. Sang Hyang Taya artinya yang maha subuh. Subuh apa? Subuh itu goib. Di Sunda, Jawa Barat percaya kepada Sang Hyang Kersa, disebut Sunda Wibita. Sang Hyang Kersa artinya yang maha kawasa. Nah mereka itu ritualnya di depan pohon. Jadi belum ada aturan untuk madhep Ka'bah. Orang Islam belum masuk. Cara mereka beribadahnya itu di depan pohon, untuk kepada Tuhan yang mereka yakini tadi, ya Allah.
Kita nggak tahu, makanya kalau orang bilang katanya Sunda Wiwitan Sang Hyang Taya atau animisme dinamisme nyembah pohon ngambek tak kalau orang. Sekolah orang kiasiannya nyahuan goblok yang disebut pohon. Islam belum masuk. Dulu kan zaman Patro sebelum Nabi Muhammad itu zaman Patro itu terputus para nabi. Nabi Isa kan diangkat. Nah, Indonesia ini sudah ada manusia. Dan mereka mempunyai peradaban, yaitu tadi kepercayaan terhadap Sang Hyang Taya di Jawa, di Sunda Sang Hyang Karsa. Barulah Hindu masuk ke Indonesia. Hindu dulu, ada lagi Sang Hyang Widi. Hindu masuk, Buddha masuk. Nah ini dulu yang ribut di Indonesia tentang agama. Ini dua agama nih, agama Hindu dan Buddha. Agama Hindu beragama Sanjaya, berbangsa Sanjaya. Agama orang Buddha berbangsa Thailand, gitu kan? Jadi Hindu berbangsa Sanjaya, Buddha berbangsa Thailand. Ribut nggak berhenti itu. Akhirnya Raja Hindu kalah, Raja Buddha menang. Dulu Indonesia belum ada. Nah, tapi Raja Buddha, karena dulu raja-raja dulu ketika menjadi seorang raja itu ada kejayaannya. Lamun di Perancis saya Menara Eiffel ya. Di Indonesia Monas ya. Nah dulu Raja Buddha ingin membuat candi tapi nggak punya arsitek. Yang hanya satu pada waktu itu arsitek yang bisa bikin candi namanya Panuko, itu orang Hindu. Mau tidak mau orang Buddha akhirnya ngedeketin orang Hindu. Si Panuko itu disuruh membuat candi. Pada masa itu akhirnya bahkan anak raja Buddha cinta sama anak raja Hindu, akhirnya nikah. Makanya di situ ada konsep Hindu jaga Buddha, Buddha jaga Hindu. Indonesia sudah dirukunkan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Etak sampai Islam datang. Makanya mereka membuat candi namanya Candi Sambara Budura. Anu aina terkenal disebut Candi Borobudur. Itu nuansa Hindu Buddha. Islam belum datang. Nah begitu di Sunnah Nusantara, jangan negara Indonesia. Datanglah ke Indonesia. Oh itu utusannya dari Cina. Makanya Pak awas, jangan ngomong anti Cina bolong yang sejarah itu tadi itu boga ilmu. Di Cina awas loba jasa di jam pada masa Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan, Arab tuh boga kertas, Cina udah punya. Makanya ada legendaris Islam dari Cina namanya Wong Paihu. Yang itu Wong Paihu ini terkenal ahli kungfu. Salah itu. Wong Paihu ieu ngaran Islamna eta mah pan ai Arab mah sok dibalik paling ngarannya. Pan ai sebenarnya ngaran Islam mah Faisal, Bukna Husain. Faisal Husain Wong. Ai Arab mah kitu, Arbaun wa Isruna. 24 ngan nama opat heula disebut. Opat 20 Arab tah. Makanya Wong Paihu sebetulnya nama Islamnya Faisal Husain Wong. Di Cinana Wongna ti heula. Wong Faisal Husain Wong orang Islam. Nah datanglah utusan Cina, Raja Cina datang ke Indonesia mawa penyebaran agama sambil dagang. Namanya Laksamana Macengho. Laksamana Macengho terkenal dengan sebutan Muhammad Cengho. Ayeuna ge aya keneh tuh di masjid peninggalan nenek geus 1400 tahun. Wow, kudu nyaho ta orang ibu. Laksamana Macengho karena berhasil mendamaikan Majapahit diganti ku adina ngaranna saha Bun Sweho. Bun Sweho ieu terkenal dengan sebutan Raden Rahmat. Nah Raden Rahmat karena berhasil menentramkan Majapahit diberi hadiah ku Raja Brawijaya Kalima di tanah Ampel disebut Sunan Ampel. Wali Songo tah aneh anti Cina dengan sejarah terbuka adab juta Sunan Ampel wali anu pangkolot na ieu oge asalna ti Cina. Julia Rasul anu Agamat Khon anu cek Habib Lutfi Agamat Khon udah pasti Habib belum tentu Agamat Khon.
Jadi Muhammad Sohib Mirbat boga anak gua hiji Ali ngalahin Paki Mukodam ngalahin di marga-marga Al-Atos, Al-Idrus, Al-Sihab, di taruh bayar Al-Habsi, ya Habib-Habib di dia. Tah adina Ali boga adi ngaranna Alawi Amul Paqi. Alawi Amul Paqi teh sebab abang Sohib Mirbat. Alawi Amul Paqi boga anak ngaranna Abdul Malik. Abdul Malik mah henteu nikah jeung Syarifah. Nikah jeung nyaeta putri kerajaan India Delhi ngaranna Umi Abdillah. Boga anak Abdullah Azamat Khan India. Abdullah Azamat Khan boga anak deita. Tapi lamun aing mata Abdul Malik kan boga anak opat Abdurrahman, aing ngalain Abdurrahman bin Semit jeung Al-Haddad. Nya, di Abdurrahman terus aya di Abdullah Ahmad. Anak Abdullah Azamat Khan. Abdullah Azamat Khan boga anak ta ngaranna nyaeta Ahmad Jalaluddin. Ahmad Jalaluddin punya anak Husain Jamaluddin, terkenal dengan sebutan Syekh Jumadil Kubro. Tah wali Songo ti dieu pusatna. Gustur Amin Amin Rais eta mah dan. Abang Amin eta ade-ade. Makana lamun cinta Habib teu cinta kana Kiai Said gagal. Kiai Said turunan kadinya Juli Arusun. Ya gampang, mangkul bahwa ini mungkin kalau di kecamatan Kemang saya enggak ini, tapi kalau di wilayah Pengasinan sama dosen orang itu juga Kang Paki Hudin, saya suruh mengisi ke Edward di itu lomba Habib. Di dia gak yang ditanya sama budak. Mana mah aing ngisi di Al-Aulia tuh di Templak. Jadi on sama deui. Nanti nyawa dipapai sejarah para anak Kang Paki Hudin itu penasaran. Waktu saya ngobrol sama beliau di restoran Sembur Kuring, saya terangkan tentang silsilah Kiai Said nyampe ke Rasulullah. Habib emang Habib tua, Habib marga. Lalu di zaman tahun 1888 sampai 1889 ada Habib namanya Usman bin Yahya Al-Atos Margana mendukung tentang kolonial Belanda, ngadukung karena penjajahan Belanda. Itu HTB jadi jaminan. Ulang ngelawan Habib. Itu yang kayak nama mesti ciri sebenarnya. Mari tah datang Cina berarti Sunan Ampel dah. Ya. Sunan Ampel ya berarti asalnya ti Cina. Pan menjelma mamahnya mah zaman Nabi Nuh manusia tinggal 3 nu lalakina. Kan banjir sealam dunia. Sedangkan anak Nabi Nuh yang laki-laki namanya Kan'an kan geblek. Tenggelam di lautan kan. Anu tilu ya ayah Ham, Sam, menjadi Nafis. Ada yang ngomong Nafis. Nah, Aham berarti eta ke Afrika yu harandeung negro. Sam ieu berarti daerah Eropa jeung Arab. Putih jangkung gede nya. Mun Nafis lamun Nafis paruti sipit eta ka Mongolia Cina. Indonesia campuran Batak jeung. Ada Cina-Cinanya kita, makanya dikurangi ke logo Cina kan. Ya kan gitu. Ya memang Sunan Ampel itu dari Cina. Namanya Bun Sueho. Long anti Cina buku piring gimana di Cina. Mana aneh baik. Jadi tahu sejarah gusingan orang sewot ayeuna naon? Kawalat ke. Wali Songo tan mau ke Nusantara. Nah, Pak Wali Songo akhirnya ngikat organisasi ya. Pada tahun 1926 diikat dia Islam iya supaya ulalang karena Islam dari Aceh beda pemahaman. Aya itu Snowhaudernya. Eta orang Belanda nyaru sebagai ustad padahal ngancurkeun Aceh. Aceh ka ieu panana ka colongan. NU doang henteu di dieu. Nusantara. Karena hebat mena ruhanian nyaung cuma goblok lamun nanti bang agama Islam doang. Untuk pas jikiran pas jumalnya karena ruhani batu. Urang mah boga guru mursyid nyaung tujuan sanajan ustaz ka nyaung kadal. Panten nyaung sana kodong pinter ngaji kitab hati urang aja. Wancur kan dia. Nah, anu ka Nusantara mah beda gaya Islamnya. Makanya Bung Karno mesen kan, kalau kamu beragama Islam, jadilah Islam di Nusantara. Jangan Islam di Arab kan gitu deh. Kalau Hindu, jadilah Hindu di Indonesia kan gitu. Jangan India.
Naon sebabna harita teh geus ribut. Nah akhirnya wali songo nitah ka Mbah Hasyim Asy'ari untuk membuat organisasi, itu pun atas perintah Rasulullah mun aing nyahoman. Jadi Rasulullah pada waktu itu kan memegang tongkat estafet ya untuk menyebarkan sunnah wal jamaah. Cek wali songo kenapa nggak di Arab? Cek Rasulullah di Arab mah ontong-ontong ngajebarkeun sunnah wal jamaah. Makam aing oge teu dijaraga. Mangsa anu berhasil ngajaga eta makam anu di Wahabi lebih anjeurkeun. Mbah Wahab Hasbul orang NU utusan Mbah Hasyim. Mbah Hasyim hebat nah atuh di Arab geger mena jadi khusus. Ayeuna tah tongkat estafet diberekeun ka Mbah Hasyim. Wali Sunan Ampel ka Mbah Holil. Mbah Holil diberekeun deui ka Mbah Hasyim. Nyieun organisasi, ieu organisasi terunik ieu mun hayang nyaho ngaranna Nahdlatul Ulama. Ngiketah pemahaman anu memang nasionalis. Karena non pada waktu harita orang udah pada mabok agama. Ada DITI di Jawa Barat, makanya wajar di urang mah garalah oge. Emang geus kitu ti baheula. DITI aya di dieu. Marabok agama masalah. Loba agama jeung agama atuh mainnya jadi pangeran. Agama mah jeung awak urang, agama jeung agama macam wae. Dia agama, urang di agama. Bingung nih lah Allah. Aku dibela. Allah mah urang ibadah gitu butuh. Kebutuhan ibadah urang mah kalau betul-betul teu ka aing. Salah dunia saya nyembah aing ke Allah, sabodo teuing aing teu butuh ka sia. Teu rugi aing mah eueuh sia ge aing geus aya. Urang lah gadong sagala bela aku. Allah teu penting mah. Bela aing mah ilmuwan ya. Ini di sini lagi bilang sama bapak ibu Habib. Nah, jadi Mbah Hasyim Asy'ari nyieun organisasi ngaranna Nahdlatul ketuana saha ketua Tanbidiyah. Mbah Hasyim kan Roy Surya. Ketua Tanbidiyahna ngaranna Hasan Jiko. Nah, Hasan Jiko. Jadi lamun aya abdi, ini pernah saya udah ngomong sama abdi. Lamun aya abdi ngomong cenah eta banser nyahoan bajuna roleng nurutan abdi nu aya abdi nurutan banser. Aya nyaho kelahiran NU lahir tahun 1926 sedangkan Indonesia lahir tahun 19 polotan urang tuh. Bahkan eta nu nyieun TNI Polisa Jenderal Sudirman. Anu pendidikan pasantren wang ustad untuk keluar negeri. Makanya anu pendidikan LC mah ada diragukeun ke nasional. Maaf ya kalau ada LC. Kadang-kadang asup ke Indonesia tidak mengenal tentang fikih kebangsaan. Aneh. Kamu fikih kebangsaan belum kenal nyaho orang NU mah. Nah, sangeuna gitu Mbah Hasyim nyieun organisasi Nahdlatul Ulama, ingat ya. Nahdlatul Ulama itu hurufnya ada 11 Pak, hitung ya. Nah, do, nun, a, dot, ta, tunya, alif, lam, ta. Pokoknya 11 deh. Hitung teu percaya mah lila hitungnya tadi. Ayat 11 terus dibaca ini paling unik ya, cek Mbah Mun oge. Paling unik dibaca 6 kali. Nah, do, tul, ulama. Dibaca 6 kali ya. Eta unik organisasi. Berarti lamun dijumlahkeun 11 tambah 6 hasilnya 17. Jadi NU sudah memperkirakan bahwa nanti tanggal 17 Indonesia merdeka. Berarti tanggal 17 itu nasionalis. Lalu religiusnya apa? Religiusnya 17. 17 apa? 17 rakaat. Zuhur 4, asar 4, 8 tambah maghrib 12. 11. Ya. Terus tambah deui isya 4, 5. 15 tambah subuh 2, 7. Berarti lamun jelema geus ngarasankeun 17 rakaat aman hirupna. Mantap bener aya ke baheula aya penyanyi pencipta lagu 17 Agustus ngaranna Habib Hussein Al-Mutahhar. Kan tulisannya Al-Mutahhar itu Habib Hussein Al-Mutahhar nyiptakeun lagu 17 Agustus. Itu Habib anu pro Indonesia.
pro nasional, yang nasionalis. Karena pada waktu harita yang berjiwa nasionalis hanya satu kiai namanya Mbah Hasyim Asy'ari, anu sejen kabeh geus mabok agama. Buktina naon? Mbah Hasyim Asy'ari ngikut sama organisasi yang sangat sakral, organisasi yang sangat menakutkan, namanya Nasakom, Nasionalis Komunis Agamis. Berarti tidinya dengan adanya Nasakom ini berhasil, alhamdulillah, hasil kerjasama Mbah Hasyim untuk menyelidiki tentang kenegaraan, berhasil membuat Jepang dibom Hiroshima Nagasaki kan. Eta hasil eta lamun begitu karena sebetulnya eta politik Jepang untuk mengetahui kiai-kiai di wilayah Nusantara agar tidak melakukan pemberontakan terhadap Jepang. Tapi disanggupan ku Mbah Hasyim, oke siap jadi menteri agama. Anu dijadikan anu terjun adalah anaknya beliau, bapaknya Gus Dur, yaitu Mbah Wahid Hasyim. Itu kiai tujuan kita hanya ngomong akhirnya non tadinya berhasil tambah Hasyim Asy'ari non nyian kalang kabut orang Jepang. Akhirnya Jepang iya menyerah. Ketika Jepang menyerah pada waktu itu berarti dimanfaatkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari untuk melucuti senjata-senjata Jepang. Itu di Tokota tentara Indonesia. Aduh nu ngambek sah, sekutu marah. Cek sekutu ieu pintunya. Sekutu pan unik, nu dibom Jepang. Di Jepang lain di Indonesia. Atau Jepang kalang kabut. Akhirnya senjatanya dilucuti ke orang Indonesia. Itu kan bingung ya sekutu. Ieu aing menang naha aing bicara. Ngamuk sekutunya tablet. Menyuruh supaya tentara-tentara Indonesia menyerahkan senjata kepada sekutu. Bung Karno limbung atau mau kuat ngelawan sekutu lah menempuh syariat. Karena sama komplit banyak lagi. Amun NATO sekutu teh. Tah ayeuna nan kumaha tambah Bung Karno datang ke Jenderal Sudirman, Jenderal Sudirman urusan kieu mah nanya ke Mbah Hasyim. Orang itu nya. Ya nanti nyambung jeung Toriko sabenerna lamun NU teu tara Toriko atuh gagal. Toriko teu resep ka NU digagal sanes eta. Karena NU mah nasionalis agamis. Kan gitu ayat 2. Nasionalis agamis, agamis nasionalis. Nasionalis religius nasionalis. Lamun hiji doang teu bisa. Makanya Indonesia mah ruhna Indonesia itu adalah Nahdlatul. Kalau Nahdlatul Ulama eueuh cek Indonesia. Sarua Nahdlatul Ulama orang Indonesia cicing di mana? Di awang-awang. Orang gaib. Ketika dilucuti akhirnya nanggung datang ke Mbah Hasyim. Cek Mbah Hasyim kieu. Ya udah, kalau kamu takut sama sekutu, biar nanti perang diambil alih sama santri. Ya ansor bangsel alita tak mulai nyawa. Makan orang ansor mah kudu ulah sieun, ansor sih loyo. Urang Indonesia. Coba kita. Boga urang. Ansor loyo geus kurang vitamin. Atau mau kudu gagah mulai macam-macam sikap bae. Boga urang Indonesia. Tarita namanya kejadian ketika Mbah Hasyim Asy'ari Bung Karno limbung sieun cek Mbah Hasyim udah nanti perang aku ambil alih. Mbah Hasyim kan pesantren Tubuh Ireng ya. Tebu teh tanah ireng hideung. Kunaon di sana Tubuh Ireng? Karena eta Mbah Hasyim teh santri-santri mantan di Madago kabeh. Urut preman. Satu nya. Kalau panjangan preman orang Madura lobana. Gagah kan orang kan lain santri sembarangan. Ceritanya eta dasar santrinya teu nyaho aturan perang santri mah. Aduh aja Bung Karno ya udah siap kalau begitu. Akhirnya Bung Karno mah keur musyawarah jeung sekutu supaya jangan sampai terjadi perang. Santri kapanggih jeung tentara sekutu anu pimpinanna eta Jenderal Malabi di jalan. Dan santri teh nyaho mun gibas geus teh. Eta jenderal sekutu sombongnya susumbana naon? Pokoknya mah Indonesia jangka 3 minggu akan habis pokoknya dilucuti kabeh. Nanti bombardir ku sekutu. Aduh santri Malaysia malah kana rengteng kabeh. Orang jadak. Ternyata eta non Jenderal Malabi paehna kunaon coba? Dicarulit.
Lamun pulau ge ka Carulit kan jarak deukeut. Teu kapikir ku orang Belanda sorangan. Waduh kumaha cenah ieu mun ditembak berarti kan anu nembak. Ieu mah di Carulit. Beheungna eueuh. Atuh kumaha maena pan aturan perang mah pan jenderal mah kudu dipaehan, maena mah jenderal eueuh ti heula. Jadi mun main catur langsung raja teh copot. Atuh batu mun pulindilan heula nya setetna dia. Ini raja langsung ditembak. Aduh deh. Ieu mah bingung pan jenderal ieu mah jo. Bingung akhirna teh ngambek ka orang sekutu. Memang kan jenderal mana di jenderal andalan mana paling hebat. Tapi memang dia marah. Akhirnya udah kalau begini caranya kita perang. Yang ngedung karena mau tidak mau siap. Makanya tidinya ribut santri jeung ieu. Tah tina harita sekutu arek nangsirkeun ngahancurkeun tentara Indonesia nu aya pada waktu harita saminggu eta teh sekutu geus kalingitan 2 jenderal. Hiji teh Jenderal Robert. Eueuh huluan dewa. Dia bingung cek orang sekutu cek orang Inggris aya cara mah ieu mah lain perang ieu mah ribut ieu mah. Balik tuh beres ini. Balik makanya di situ ada yaitu disebut Hari Santri 10 November tanpa ada 20 Oktober ya. 22 Oktober Hari Santri, 10 November Hari Pahlawan. Lamun kalau tidak ada 22 Oktober tidak akan pernah lahir 10 November. Eta santri tah. Santri ararunik perang nage tah aya deui Mbah Wahab Hasbullah. Nyambung nih toriko. Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Wahab mah eta nu ngaitunya. Mbah Wahab aya deui mun diceritakeun di lade itu. Aya ngaranna Mbah Abbas Buntet. Mbah Hasim ngontek kiai-kiai anu punya karismatik, punya himah. Kiai anu mau himahan. Buku para ranjang. Kiai bala aya ngaranna Mbah Abbas Buntet pesantren tuh. Unik eta mah kiai. Mbah Abbas Buntet ieu waktu nu perang ngaroko heula di pasar. Cek santrin eta santrin keur lompatan diserang Belanda. Heuh, nu ka mana sia cenah. Woi, kumaha ieu itu Belanda geus deukeut cenah. Emang kunaon? Kan perang. Ih, aing poho cenah gitu. Memang keur ngaroko jeung ngopi. Habisan ka mana? Lompat. Ih, goblok lalu ditewakan. Hayu itu, tibang beudeum atuh teu ngeuras. Mbah Abbas Buntet teh. Aina unikna mah pama eta ieu sejarah ieu anu nepikeun ka ayeuna keur diteliti ku orang Inggris waktu saya PKPN. Eta pesawat jet tempur Belanda raragagan aya 7 mah. Raragagan teu puguh. Ditenggoran ku Bakiak. Bakiak Mbah Abbas. Lain raragan eta karoma. Eta sarua jeung manakib si Abdul Qadir waktu aya muridin si Abdul Qadir anu ibu-ibu nu diperkosa. Kadeng ku si Abdul Qadir keur ngalaud tuh kadeng aya muridina keur gegeroan meta tulung. Bakiak ngalumpang. Akhirna eta Bakiak nampulan jeung rumah kosan ka modal. Atuh pan ini polisi kena nuntut kumaha? Undang-undang apanya lumayan di Bakiak. Iya jet tempur Belanda dibaledokan make Bakiak cenah 7 rada gagah. Bingung kan. Indonesia kan senjata teh kan ditengol ku Bakiak ragak. Lainna ayeuna bingung tak orang Belanda. Nyeri hate, lain nyeri hatena naon? Karena mainan nak meneliti neangan busi-busina eueuh. Gua dijacan kunang geus ditimbang ku orang Madura. Orang Madura muapat jeung besi. Beak kan pokona. Asli eta sejarah. Karena geus eueuh busi nu meneliti oge aruh busina. Eta geus ditimbang ku orang Madura. Kan eta orang Madura santri. Kabeneran cek orang Madura tadi. Kita timbang tadi bikin sate. Ya asli ya. Makanya eta orang Inggris awasnya. Orang Inggris sekarang dokumentasinya itu ada di Inggris nih ya. Mereka sedang meneliti keajaiban di Indonesia. Iya aneh. Maka cek orang Inggris ngomong kalau di Indonesia NU-nya masih ada, kami tidak sanggup untuk mengadakan invasi. Lamun NU nang geus rejet karena siap mainan. Karena Indonesia negara favorit seluruh dunia. Pasokan makanan paling paling kuat di Indonesia. Misalnya nang geus beak, Jepang geus beak ku penduduk. Cina kok mau bajasa. Anu marebutkeun Indonesia mah ibu mun hayang nyawa mah jika kadaran di atas meja marebutkeun kabeh.
Mana itu Indonesia? Coba di Arab bersah. Makanya Rasulullah kan menyeritakan surga tajri min tahtihal anhar. Surga teh jannah teh kebon. Lalu min tahtihal anhar berjalan banget. Karena di Arab kan panas, lamun aya pepohonan jeung aya cai di antara kan indah. Coba lamun Nabi ngacurun di Cianjur. Cerita anak kumaha itu surga. Di Cianjur kan loba kayak gitu, tangkalan lobanya. Ya itu. Indonesia unik. Nah, maka kudunya. Jadi dokumentasi itu ada di ini sedang meneliti tuh. Makana ayeuna nu dihanteman naon? NU na heula. Mun aya nyaho mah. NU-nya yang dihantam tuh dianggaplah pimpinannya si A. Si A naon si A mah daripada Wahabi mendingan si A. Wahabi mah kunyuk. Juriah Rasul, manehna mah teresepeun tapi si A mah resep. Maneh aneh baik. Nah iya dulu Indonesia menjaga makam Rasulullah itu hasil kerjasama antara Sunni dan Syiah. Wahabi anu hendak ngagali makam Rasulullah. Wahabi di dokutan si ade di ieu kumaha bodoh ya teh. Makana kurang kok dibak. Ai masalah NU mah nu sih mah bejakeun tah beberapa ulah teh nyampaikeun tentang masalah tahlil, masalah non amaliyah mah geus tuntas. Di dieu mah lamun cenah tahlil diganggu mun teu ngarambek kabeh ustazna komo ngaleungikeun jok aing cenah. Geus teu kudu dibejaan, fikrohnya yang harus dimasukin. Pola pikir mereka mengenai tentang kebangsaan, kecintaan kepada negara. Itu. Islam itu universal, bukan lokal. Ieu mah mau ngawati Arab bener bukan enggak usah Arab di Arab mun ngawajibkeun jenggot kunaon mah. Lantaran di Arab mah pan make kontrol. Nya. Lagi pan main putih bantu. Lamun awewe jenggotan dianggap awewe. Pan mun lagi kontrol kita tiung. Kan gitu deh. Makanya wajar wajib berjenggot. Di Indonesia mah tuh kudu gigit banget karunya mau jenggotan ge doraka. Wajib jenggotnya. Makanya agama itu bukan Islam itu bukan apa? Bukan lokal, jadi universal. Contoh, di Arab itu kan pakai jubah jeung udang-udang. Kenapa? Itu budaya. Lain pakaian Islam, budaya Arab. Di lamun pakaian Islam Abu Jahal ge make udang-udang. Ya kan begitu. Kalau Mesir lain lagi kan. Itu budaya Mekah begitu, udang-udang jeung jubah. Itu budaya Arab. Makanya Rasulullah itu cinta sama Mekah. Dia implementasikan kecintaannya dengan berpakaian budaya Arab. Walaupun di luar Arab dia tetap memakai gamis dan udang-udang. Karena mun aya nyawa eta teh suku Quraisy. Waktu pernah ada kejadian Asy bin Wa'il, seorang abid, dia memanah paman Rasulullah Sayyidina Hamzah